gaduh muncang teu? Teu ah. Yang naon deui ngurus muncang da moal anakan. Panan diadukeun ke teh. Ah, embung ah. Kewe ah lamun nimung karek oh ngadukeun. Ah, cek batu we. Ah, mana atuh muncangna? Sok kaluarkeun bukti. Iya, muncangna. Mana nginjem? Ah, ieu mah muncang sayur. Cek saha ngagabah wae muncang sayur. Sok atuh ke lamun aya musuh adukeun. Sok. Jang, jang, ka dieu. Boga muncang teu? Boga. Ka dieu atuh ngadukeun. Eh, ah, yang aing we ah, siapa tuh bisa ngadu? Ah. Ayo atuh ngadukeun. Mana juk, mana cokot? Cokot lah awina ah. Eh, geus jang cicing ka dieu mana? Cokot. Nyaksian cicing. Nyaksian. Eh, si kehed, mana batuna? Eh, lain tadi sekalian. Eh, juk atuh cokot lah ku maneh buru. Ieu geus lieur ieu otak jangar. Buru atuh. Eh, we ini lila. Ya. Lila maneh. Ayo ah, ngadukeun. Sok, adukeun. Tila mana tuh ah? Bisi tereh elehna. Peupeus di handap. Ayo nya heueuh atuh peupeus mah di handap mah nya we di luhur. Oh. Sok. Eh, gojlak geuningan jang pangnajakeun buru. Buru toy pisan. Jejek. Hiji, dua, tilu. Kurang kayak meni ceurik. Naon maneh muncang lagi can diadukeun beceurik kitu. Lain ceurik kuncang, suku urang kagencet. Eh, lain tadi atuh ngomong kagencet suku aing gitu. Eh, hampura euy atuh hayu ah orang tuluykeun deui ngadu muncangna. Orang adukeun lila-lila teuing si buruh hiji 25. Hore, muncang urang meunang. Eh, muncang urang meunang. Yey, tungguan. Wahaha, pakai nangis segala. Tunggu kisah selanjutnya di channel Pang Mulyana. Woi, subscribe. Once again.